Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Ibu bapak hadirin ihwatu iman rahimakumullah. Alhamdulillah dengan kudroh wal irodah pada hari ini hari Selasa tanggal 12 April 2022 dengan kuasa Allah, dengan irodah Allah kita dapat kembali berkumpul dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan bertambah umur, bertambah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah hari kita saum ke-10 Pak. Berarti 20 hari deui orang lebaran. Ada persamaan antara saum dan sabar Pak. Persamaan kahiji naon ta Pak? Anu uninga tah laras sami-sami menahan. Jadi saum imsak, sabar al-imsaku wal habsu, menahan. Jadi persamaan kahiji, sami-sami nahan. Persamaan saum jeung sabar anu kadua nyaeta sami-sami pahalana teu kaetang. Bigoiri hisab, tanpa batas, unlimited. Jadi saum jeung sabar teh dua hal yang mirip dalam arti dan dalam pahala. Upami saum, bapak ibu nahan al-imsaku minal akli wa surbi wa ghosyanin nisa. Menahan diri dari makan minum dan hubungan suami istri. Makan naon anu kudu ditahan teh Pak? Makan gehu, makan bolu. Naon nu ditahan teh? Makan naon? Semua makanan. Boh gehu, boh bolu. Makan obat tuh Yos? Pak, jawab dah sana cumaahan dia. Makan obat Yos toh? Hah? Yos makan obat Pak? Teu kengeng. Awan makan obat ambeien? Tihana apa eta mah? Wios dong. Wios. Yang dilarang itu makan minum yang melalui mulut kemudian lewat ke tenggorokan secara sengaja. Lamun teu kahaja, hilap, batal teu? Henteu. Lamun batal lupa na 3 kali sadinten 3 kali gitu nya anjing-anjing dicojol sarapan nasi goreng gitu batal teu amun 3 kali yo cek istri teh bapak kan saum oh nya hilap lanjutkeun siang-siang aya tukang dagang meser jajan baso baik teh hilap batal teu Pak mau 3 kali mau 10 kali yang namanya hilap eta teh rizki ti sabab ti Allah. Ngan saur Abu Hurairah di dinya mah tara saum jadi pohoan wae. Kitu nya Pak. Jadi nu dilarang teh makan dengan sengaja. Lamun menyicipi makanan wios tong. Wios sapiring. Menyicipi naon heula lamun menyicipi di ujung lidah maka tidak apa-apa asal dibuang deui. Jadi menyicipi lupa tidak apa-apa. Gitu apanya? Tapi lamun bapak hilap siang-siang saum ka istri wartosan gitu. Mah mun bapak hilap pas saum barang tuang beja anak tos bapak eueut gitu tos bapak minum. Ieu makan uang Indomie, papa kan saum.
Makaning cengek di dia can nginum kumaha. Karena ketika ingat maka dilarang untuk makan kembali. Adak emutan teh engke gitu. Kemudian lamun karek mawa piring mesti engetan. Papa kan saum. Beuti bejaan nyopoho gitu. Jadi gitu ingetan engke terus warak karek emutan. Tapi tongah aja nyimpen gehu di payunan meja kieu cing poho cenah. Jadi yang tidak sengaja. Jadi yang melewati tenggorokan. Bahkan Bapak lamun non kumur-kumur Pak. Kumur-kumur ku cendol bios tong. Kieu siang-siang bios tong. Wios. Teu batal secara fikihna kumur-kumur ku cendol teh. Ngan naona jika gitu. Nganu lieur gitu. Asal tong melewati tenggorokan gitu. Bapak tahu mana nu batal nu henteu. Anu kadua dari minum naon wae nu dilarang Pak. Semua minuman. Ari ngarokok haram batal. Batal teu ngarokok siang-siang? Oh, batal teu Pak? Mah? Ari ngarokok makan minum kitu we heula. Minum eta diuyup teu. Di dahar teu rokok teh. Sedotan we. Karena zaman Nabi teu aya rokok, Pak. Nabi naon sok ngarokok? Nabi wir, Pak. Teu aya rokok. Ternyata kata para ulama ngarokok dikategorikan minum, surbut, dukhan, minum haseup. Jadi sami-sami enggak batalkeun. Terakhir tadi menahan dari hubungan suami istri. Lamun hilap kumaha, Pak? Teu nanaon. Kan mungkin teh hilap hubungan suami istri. Ya, mungkin hilapnya. Bisa jadi kita hilap. Misalnya kerbobok bapak teh ditoelan terus bapakna hilap. Ibuna mah teu hilap kan kerbobok gitu. Bapak teh ngaladangan nyelira gitu. Tah eta batal. Maka kafarotna sebenarnya lamun bapak diporos siang-siang. Diporos Pak. Diporos siang-siang hubungan suami istri. Saum 2 bulan berturut-turut. Beratnya atau memberi makan kalau nggak mampu memberi makan 60 fakir miskin. Eta saum nahan dinamakan minum saat hubungan suami istri di subuh bagi maghrib min tulung il fajri ila ghurubi syamsi dari terbit fajar sampai tenggelam matahari. Jadi pada hakikatnya mangan pindah tuang Pak, pindah makan, pindah jam makan. Tapi seueur jalmi anggar anu teu saum. Itu cing-cirining Islamna masih kene Islam KTP. Anu kadua tadi sabar. Jadi persamaan teh saum nganahan tina 3 perkara, sabar oge nahan tina 3 perkara. As-sabru nu kahiji, as-sabru indal musibah, nu kahiji sabar nalika kenging musibah. Sabar ketika mendapat musibah. Lamun ibu bapak kenging musibah, maka saur Nabi sok na ucapkeun naon Pak? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sareng doa naon lain? Allahumma ajirni fi musibati wa khlub li khairan minha. Musibah naon nya naon we? Boh dikantunkeun ku keluarga, boh tedamang, atau harga BBM naik, harga minyak naik, naon kudu kaluar dina lisan urang? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajirni. Bapak pas minyak jeung BBM naik nyebat eta teu? Atau kalakah goblok pemerintah teh? Atau gitu? Tah urang mah rata-rata lain innalillahi kalakah nyarekan pemerintah. Teu balik cenah pejabat teh. Minyak naik. Urang mah kitu teh Pak adatna teh. Adat ambak-ambakan. Padahal ku bapak ambak-ambakan, ku bapak kukulutus ngarobah harga minyak moal. Moal.
Bapak ambok-ambokan update status di WA, di Facebook, moal ngarubah, Pak. Tapi ucapkeun ceuk Nabi, lamun aya nu teu ngeunah, ucapkeun innalillahi jeung Allahumma ajirni. Naha kahiji ngalah jadi pahala musibah urang teh. Nu kadua sugan diganti ku nu leuwih hade kitu kan. Ieu makalah ka ambok-ambokan. Teu balik pemerintah teh. Aing ngadoa henteu sok. Dek balik kumaha urangna oge geus leres. Matak dalam menyikapi musibahnya kudu disikapi dengan cara yang baik. Cing-cing bapak teh sabar teh. Gitu Pak. Nya tak ayeuna ucapkeun innalillahi mempeng can telat. Mempeng keur naek keneh hargana. Maka cek Allah wa basyiri sabirin. Sok berilah kabar gembira bagi orang-orang yang sabar tuh. Aya kabar gembira. Maka senalamun aya jami nu ngucapkeun ka bapak cing sabar, Pak cing sabar. Naon walaran urang? Sabar oge aya batasna. Cing ciring eta teh teu sabar da batas da sabar mah teu aya batasna. Tinggal surah Ali Imran ayat terakhir. Naon parentah Allah ya ayyuhalladzina amanus biru wasabiru. Dua geuning fiil amrna. Wahai orang beriman, bersabarlah kalian dan kuatkanlah kesabaranmu. Cing sabar, kuatkan kesabaranna. Rata-rata orang mah teu kuat itu, jadi we aral. Tak cing sabar, teu aya batasna sabar teh Pak. Matak lamun anu nyebut cing sabarna jawablah seperti jawaban Nabi Ismail. Insya Allah ini kuntu minas sabirin. Insya Allah aku termasuk orang yang sabar. Tak itu. Wacing sabar. Ngomong mah gampang. Bukan itu. Ini cara Nabi menyikapi musibah gitu Pak. Jadi tidak perlu kita kukulutus, ngarasula, da moal ngarobah keayaan, jeung moal membuat kita menjadi lebih baik. Tapi dengan kesabaran, ngupahan maneh ku agama, jadi rasana tentremplong. Itu jeung cing-ciring eta teh tanda Allah nyaah ka urang. Eta sabar indal musibah nu kahiji. Nu kadua, tah ieu nu bakal dibahas nu kadua abi teh Pak. Jadi mah prologna panjang teuing. Anu kedua as-sabru ala ta'ah. Urang dituntut, tah ieu nu kadua teh sabar dalam ketaatan. Tak ieu nu hese oge Pak. Jadi kita dituntut selalu sabar dalam ketaatan. Ternyata taat juga perlu sabar. Matak Allah nyebutkeun dina Al-Qur'an tentang sabar teh hampir 70 kali. Bab sabar teh. Tah lamun Bapak datang ke masjid terus istiqomah taraweh, sholat berjamaah, tadarus, istiqomah sampai Bapak maut eta Bapak disebutna jalmi anu as-sabru ala ta'ah. Sabar dalam ketaatan. Kapan kita bisa mampu bersabar dalam ketaatan dengan istiqomah? Kata Imam Al-Ghazali, kenapa as-sabru, sabar itu ibaratun adalah sebuah ungkapan ansabati baisidin, karena kuatnya dorongan agama fi muqabalati baisil hawa, dalam melawan kuatnya dorongan hawa nafsu. Jadi sabar teh dorongan agama leuwih kuat tibatan dorongan hawa nafsu. Jadi Bapak ayeuna sumping ka masjid ka dieu teh karena dorongan agamana kuat ngelehkeun dorongan hawa nafsu. Da kahayang hawa nafsu mah jam sakieu teh tos saur teh enakna naon Pak? Bobo deui. Nya. Wah, jigana mah urang tunduh keneh euy kunaon mah sare deui. Ngan dorongan agama leuwih kuat dilawan. Tah, cenah. Ketika orang tersebut dorongan agamanya lebih dominan, maka akan mengalahkan hawa nafsu. Mata keinginan-keinginannya yang cek agama leuwih hade nu ieu bakal eleh.
Jika saum tanya, cek agama teh bapak kudu saum. Tapi cek hawa nafsu ningali tuangan dina meja siang-siang teu aya nu ningali cek nafsu teh sok atulah opi bae da nu ningali cek, cek nafsu. Ai lapar matang maksakeun deui da Allah ge Maha Pengampura cenah. Cek saha teh? Cek nafsu. Tapi cek agama entong eta teh dosa besar. Tah lamun dorongan hawa nafsuna gede, bapak bakal aya di warteg siang-siang, bapak bakal buka tah makanan nu di meja teh. Bapak bakal tuang naon wae nu aya. Ngarokok siang-siang gara-gara naon? Dorongan hawa nafsuna leuwih gede tibatan dorongan agama. Matak bersyukurlah lamun bapak masih kene gaduh dorongan agama. Bersyukur tete. Mangkading kerjami anu tara saum sunat, tiba-tiba saum Ramadan kan berat atuh Pak. Eta teh tantangan teh rai-rayan segala kabayang komo bari damel. Nya kan leuheung jalmi teh aya Ramadan tiba bari kerja bari saum. Nu jalmi teh Ramadan tibra. Sare eta mah teh aya tantangan. Tibra unggal poe sare. Ngan bagi bapak yang jarang saum, tiba-tiba saum tantangannya lebih berat. Segala kabayang, Pak. Ningali cucunguk ngelewat eta korma meuni, nikmat cigana teh. Nah cucunguk teh, Pak. Ningali kanebo aya dina motor, eta sigana mah kebabnya enak ya. Kebab. Ningali kanebo siga kebab gitu, Pak. Keur ngelapan motor ningali oleh rem, sigana ieu Orson enaknya jadi. Misalkan Orson Marjan. Nah, tantangannya lebih berat. Matak cenah nu dikudu kuatkeun teh naon cek Nabi, kuatkeun dorongan agamana. Ku cara naon? Ku cara tolab ilmu. Tah tolab ilmu siga kieu teh keur ngecas sangkan dorongan agama terus stabil bahkan leuwih kuat. Beda jeung tara ngaji. Nu tara ngaji mah karena dorongan agamana lemah, tara dicas, maka dengan berani mereka menampakkan dorongan hawa nafsuna. Siang-siang kieu we geuning. Barudak SMA kamari pas abi nuju ngaos ka Arca Mani, siang-siang dina payeunan warteg kararieu we. Budak SMA keur teuing sakola henteu teu. Dipikir-pikir sel jami teh tos teu sieun ka Allah gara-gara dorongan agamana minim. Mata kelamun aya putra bapak maksiat misalnya putra bapak tesaum, putra bapak mencuri, ngabohong, tah nu diterangkeun teh dorongan agamana didinya lamun tesaum kieu akibatna, lamun saum kieu manfaatna. Didinya lamun ngabohong kieu akibatna. Terus diterangkeun naon ngarah terbentuk pola pikir agamana. Lain kalakah dicarekan bebeakan da moal ngaruh Pak. Da seueur jami anu maksiat ka Allah gara-gara teu faham tentang hakikat agamana. Siga nu mabok lamun apaleun dosa mabok kumaha, hukuman mabok kumaha bakal eureun lamun diterangkeun. Jadi urang teh tong saeutik naraka sia. Bid'ah sia. Batu teh buah apal buah henteu. Naraka jeung bid'ah teh naon? Terangkeun nu bener kumaha, terangkeun kumaha hakikat nu bener, karek kasih ancaman, im ojo-ojo naraka sia. Bawa-bawa batu teh apa? Dak cek nabinya wajadilhum billati hiya ahsan. Peringatkanlah dengan cara yang terbaik. Mata tugas orang cek Al-Qur'an paling inti dina surat Al-Asr naon? Iman, amal soleh, tawasobil haq wa tawasobi sober. Tuh sabar. Sabar naon? Sabar dina keimanan, sabar dina amal soleh. Ilalina amanu wa amil solihati wa tawasobil haqi wa tawasobi sober. Ya gitu senapa. Nah habat kudu sabar seorang teh nalika ibadah ka Allah, nalika taat. Nah kudu sabar karena ayamus sobri qolail. Gitu senapa. Hari-hari sabar teh sakedap. Sakedap orang sabar dina ibadah teh Pak. Cok taraweh sabar lami. Di dieu imam lamun imaman. Lami sakedap. Sakedap di dieu mah. Dibandingkeun jeung zaman Nabi sakedap atuh.
Lamun aya imam di dieu bacaan alami sajuz DKM langsung kukulutus. Tong dijadwal deui. Sakedap Pak dibandingkan yang nama Nabi taraweh sakedap dibandingkannya dengan 24 jam yang Allah berikan pada kita sehari. Sakedap. Ya di Mekah makan sholatnya para ranjang. Zaman Nabi wae sholat maghrib, sholat isya sampai Nabi maca surah Al-A'raf. Maca naon Pak? Al-A'raf di hadis ayat keterangan Nabi maca Al-A'raf di sholat maghrib. Nu Al-A'raf itu sebar ayat 200 genep ayat. So kalau mun di dieu aya imam maca Al-A'raf kumaha? Nu nyesa teh imam na hungkul, makmum geus baralik. Nah, nya urang mah dibandingkeun jeung Nabi, jeung sahabat masih kene leuheung. Tarawih nu paling favorit di Masjid Al-Haq teh naon? Nu paling gancang, lain nu paling lila. Paling gancang. Ustaz Ripan saya, ibu-ibu, kumaha ibu? Saya kumaha? Gancang. Gancang ukuran saya urang mah. Ya, Nabi cenah pernah masuk masjid yang dibahas eta tah dina minggu subuh yang akan datang. Bisa ingat panjang ting. Jadi Pak, hari-hari sabar itu kata para ulama adalah hari yang sebentar. Wahwa muntahal umur, sampai habis umur. Jadi Bapak sholat, Bapak ibadah sampai iraha, sampai seep umur. Sampai habis umur. Dibandingkan jeung akhirat anu sadintena sama dengan 1000 tahun. Di dunia mah sakedap Pak. Bapak hirup ngan saukur usia 60 sampai 70 cek Nabi rata-rata. Din hadis nama a'maru umati ma baina sitin ila sab'in. Umur umatku sekitar 60 sampai 70 tahun. Wa aqalluhum sedikit sekali yang lebih daripada itu. Jadi rata-rata usia umat Nabi Muhammad pendek 60 70. Berarti Bapak Ibu nu aya di dieu lamun tos usia 60 70 eta teh bonus sakedap deui Bapak teh. Kuotana seep nuju didodoho ku malaikat Israil. Nya naon deui teh lamun keur ibadah keur naon deui? Bahasa kasarna mah tos bau taneuh naon deui kitu nya. Lamun teu diangge ka masjid keur naon deui? Mata usia-usia yang sudah mudanya Pak, kepala 6 kepala 7, tos teu aya kapikiran main catur, cek abdi nya. Tos aya teu kapikiran main gapleh, kudu nama. Tos teu aya mikiran mancing di saguling, di jati gede, di jati luhur, tos teu aya kapikiran kadinya. Mun mancing di balongnya di mah teu naon lah eta mah, hiburan sakedik-sakedik. Kan tapi lawan mancing di jati luhur jati gede kan pertama berhari-hari atuh Pak. Nya jam 4 sore sampai jam 4 sore deui kan habis umur teh para rubuh. Sia-sia. Bari jeung meunang ngan 1 kilo. Aya duit beak 100-an ribu da jeung ngaroko jeung kopi jeung dahar. Menang 1 kilo 2 kilo. Entak nu cerdas mah moal mancing meuli ka pasar laukna. Gitunya Pak. Jadi cek Nabi min husni islamil mar'i, ciri bagusnya Islam seseorang tarkuhu malayakni, ketika dia mampu meninggalkan sesuatu yang tidak bermanfaat. Teu kaharti pahalana, teu kaharti piduiteunana, tinggalkeun. Ya, jadi tos urang mikiran naon? Pahala akhirat piduiteun. Nganu diudag naon nupi pahalaeun. Matak para ulama nalika menginjak bulan Sya'ban tutup toko nate Pak sampai Ramadan beres tutup nah mengejar pahala ampunan di bulan Ramadan. Urang mah tong tutup bising kita boga duit. Maksud abdi teh silakan bekerja tapi utamakan ibadah gitu. Tong gara-gara kerja taraweh henteu nya tong sampai gitu kan aya gara-gara bukber taraweh henteu bukber mah teu wajib-wajib acan atuh Pak. Bukber taraweh mah dianjurkan. Mata lamun bukber ngelehkeun taraweh eta mah asa kecida we bukber elehkeun taraweh. Kajabi lamun bukber saatosna
taraweh eta mah sae teh naon. Imah bukber taraweh henteu. Kitu we ngobrol terus. Keur bukber teh membuang waktu yang sia-sia bari ibadah nu pokok tinggalin. Leung lamun ngobrolna manfaatnya itu keur ngobrol ngomongkeun batur di ngagibah. Apa teu batur urang nu eta? Ayeuna mah. Di tukang bangunan naon manfaatna ngomongkeun batur. Jadi cenah hindari hal-hal yang tidak bermanfaat. Itu kenapa jadi hari-hari sabar semuanya sebentar. Kata para ulama, kulluha setiap apa yang terjadi di dunia rihlatun qasiratun adalah perjalanan yang pendek. Jadi dunia mah sakedap, saheab, sakoteap. Sakedap teka rasa. Kamari asa kamari Ramadan enak geus Ramadan deui. Asa kamari sakali Ramadan tahun apa? Saum kahiji enak tos saum ka 10. Kan dunia mah teu karasa gitu Pak. Ujug-ujug bapak teh maot aja teh. Sok jami-jami nu aya di dieu terus nu ngantunkeun sabaraha orang. Pas maot orang siap teu. Orang loba teu bekelna. Kumaha bekal urang terus cukup acan. Matak naon cek Nabi wa tazawwadu berbekalah kalian ti ayeuna cing mararekel sok cing narimel cenah. Fa inna khairuz zadi taqwa karena sebaik-baiknya bekal adalah ketakwaan. Pak, lamun Bapak bade kaderenten, ya Pak. Bade kaderenten, cek si emak teh. Masuk kalau narimbal nimbal. Kaderenten wae kudu nimbal, kudu makal komode ke akhirat, Pak. Dek mudik, kurang kudu makal komode mudik ke akhirat. Kudu sakumaha bekalna. Matak cek Nabi bekal ke akhirat mah adalah ketakwaan. Tah Ramadan teh cek Allah la'allakum tatakun agar kalian bertakwa. Piraku teu bisa ngahontal takwa di bulan Ramadan teh asa kecida. Ku Allah dibuka lebar-lebar pahala surga ampunan. Ku Allah dilipat gandakan pahala piraku teu kahontal takwa asa kecida. Tah Ramadan itu kesempatan emas Pak, jadikan Ramadan yang terbaik. Jadikan Ramadan ini seolah-olah Ramadan terakhir welah, dah belum tentu Ramadan kapayun orang bakal hirup kene. Lamun orang punya pikiran iya Ramadan terakhir bakal dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Moal asal-asalan, moal gegeran. Orang gegeran Pak, batur taraweh, ngilu taraweh. Batur henteu, ngilu henteu. Makanya tipe orang Indonesia mah gegeran. Batur usum batu ali kabeh. Batur usum kembang kabeh. Batur usum non kamari teh sapedah kabeh. Kan gegeran Indonesia mah. Usum taraweh pinuh masjid teh awal Ramadan mah. Mereka membludak. Ayeuna wae abi taraweh di masjid yang sama pas pertama di masjid eta, kamari di masjid eta. Jadi ngurangan. Ya ternyata memang gegeran gitu Pak tipena teh. Ya kumaha eta mah kumaha ramena. Tak urang mah tong kitu. Cing sabar da mualami. Terus nah, lamun Bapak sabar dina kataatan dijamin ke pas maut husnul khatimah. Tapi kudu menempuh 3 keadaan sabar dina taat teh. Nu kahiji sebenarnya saur para ulama dina kitab-kitab Bapak harus sabar sebelum ketaatan itu berlangsung. Jadi saat acan Bapak angkat ngajalankeun hiji ibadah, ngajalankeun hiji ketaatan kudu sabar. Sabar dalam hal kumaha? Pertama kudu niatna ikhlas, nu kadua bersabar jangan ada duri ria. Jadi dina berangkat keneh teh kudu sabar, tong aya ria, kudu ikhlas karena Allah. Matak nah Bapak bet saum imanan wahtisaban. Eta motifna teh karena iman jeung ngaharap pahala Allah. Sanes kieu Bapak nah saum era euy ku budak. Mun teu saum era atuh budak wae saum eta mah teu iman, teu ihtisab. Bapak na taraweh isin ku tetangga. Eta mah teu iman. Matak pertama kudu ikhlas karena Allah ibadah teh. Nu kadua entong ria, entong sok upload nya keur salat taraweh upload, keur salat tahajud upload, sur share. Hati-hati Pak.
Kata para ulama, jarum hati itu mudah bengkok. Maka ciri orang yang sabar dalam taat ketika sebelum beramal pun dia akan terus mengikhlaskan hatinya, memperbaiki kualitas niatnya. Ya ayat dina Al-Quran surah Hud ayat 11. Allah berfirman, terjemahannya banyak. Orang-orang yang sabar dan mengerjakan amal soleh itu, mereka itu akan memperoleh ampunan dan pahala yang besar. Jadi lamun Bapak sabar sebelum beramal sampai beres beramal, Bapak saur Allah memperoleh ampunan dan pahala yang besar. Cing sabar. Anu kedua, sabar nalika ketaatan itu berlangsung. Jadi sebelum ada yang ketika sedang berlangsung. Dalam artian tidak malas dan selalu menghadirkan Allah dalam setiap ibadah tersebut. Lamun saum tetap selalu merasa diawasi Allah. Salat pun sama. Jadi pas takbir tente Allahu Akbar, tapi benar-benar Allahu Akbar. Itulah yang menyebabkan salatnya jadi khusyuk. Jadi kudu sabar nalika ibadah eta berlangsung sesuai dengan syarat dan aturan Allah. Ada dalam Al-Qur'an surah Al-Ankabut ayat 58 sampai 59. Anu terakhir sama setelah setelah selesai amal tersebut kamu bersabar, jangan sampai kamu pun mempertontonkan dan menunjukkan amal-amal kamu. Sami-sami dikene itu ria. Jadi ria teh aya sebelum, aya sesudah. Tong sampai ditembong-tembong ka batur ibadah teh. Beres salat, alhamdulillah beres tahajud berjamaah. Alhamdulillah beres tarawih berjamaah. Aya nu ngomen di Facebook teh, bener geus tahajud? Ieu fotona ya urang keur ruku cenah. Jadi enggak usahlah kita di posting urusan ibadah mah. Nya Bapak misalnya ibadah haji tahun 2000, ayeuna aya nu kabumi nembong ninggal Bapak keur ibadah haji dina foto. Pak, ieu ibadah haji Bapak? Nya eta teh Bapak tahun 2000 kapungkur ibadah haji. Da kapungkur mah anu ibadah haji teh di komplek ieu teh ngan Bapak hungkul. Tah. Pahala haji tahun 2000 kahapus tahun 2022. Gara-gara naon? Ucapan eta ria. Terus we cukup muhun alhamdulillah sakitu we. Tong ditambah-tambah bisir kahapus pahalana. Nya Bapak masjid nih ageng sae nih enggal nya da ieu mah Bapak anu ngawakapkeunna oge. Da di dieu mah da saha nu gaduh tanah iwal Bapak kahapus. Percuma Pak diomong-omong oge. Tidak ada manfaatnya. Nya Bapak nani asa nunutan we nya saat eta Bapak teh tadi tahajud puting teuing jadi jeung lila teuing jadi we kahapus tahajudna Pak. Terus skip jempe tong aya nu apaleun kitu we. Ibadah yang orang lain tidak tahu jangan dikasih tahu. Lamun sifatnya personal. Beda dia lamun ibadah sifatnya sifat yang mesti dikasih tahu sih zakat fitrah, Idul Fitri wajib batur apaleun. Lamun teu apaleun ke bahaya ka Bapak disuuzon ke teh. Saya mah tara zakat fitrahnya, saya mah tara salat idnya. Nah, da salat id jeung zakat fitrah mah kudu aya, kudu katingali ku batur. Tapi lamun salat tahajud teu kudu batur apaleun. Saum teu kudu batur apaleun ieu mah. Bapana leus wae keur Senin Kemis ieu teh. Teu kudu apaleun biasa we. Kalem tak eta Pak. Jadi sabar dalam taat teh entong sampai disiarkeun ka batur. Tong apaleun. Lamun sebelum Ramadan teh mentong sok sursar tahajud. Teu kudu Pak. Itu sesorangan nu apal Bapak jeung Allah tinggal dina hadisna. 7 golongan yang akan dinaungi pada hari kiamat siapa? Seseorang dalam kesendirian malam, kholian. Tuh dina hadisna oge. Fafadot ainau meneteskan air mata. Gitu kan dina hadisna oge. Naon maksudna? Tahajud teh nyalira sambil menghayati, sambil menghayati doa, zikir, istighfar, sambil meneteskan air mata. Imam tahajud tiap beres 4 rakaat share. Tahajud teman-teman, mumpung masih kena ada waktu. Siga nu nya. Hati-hati, Pak.
Pertama bisa jadi bapak teh niatnya bener, lama kelamaan jarum hati bengkok, terhapuslah amal kamu sia-sia, capek gawe teka pake, leheng teka pake, terus diteke ku Allah. Mata tong sursar pas ibadah malam mah si HP teh simpen we, simpen sumputkeun si HP teh, ya gitu. Keun amun bade tahajud ti siang kene terangkeun manfaat tahajud siang kene teh. Ieu mah waktuna walaupun nya aya nilainya bagus lamun Bapak memang gabung komunitas tahajud call. Ngan rata-rata kita ke Batur tuh jadi timbul ada perasaan-perasaan yang dikhawatirkan kata para ulama, jadi kita ingin dilihat orang. Bahaya teh. Mending keneh orang teu ngajak tapi hate lurus daripada ngajak tapi hate bengkok. Gitunya Pak. Jadi itu senah sabar dalam taat ternyata ada yang demikian. Gitu. Terus nanya Pak, kenapa kita harus sabar dalam ketaatan? Kata para ulama, pahamilah bahwa ketaatan itu adalah obat untukmu. Siga dokter Pak, Bapak nuju tedamang di pasihan obat. Nah Bapak bet nuang obat eta, margi hoyong sembuhnya, hoyong sehat. Tapi cenah cek para ulama, rasa pahit obat itu yakin. Sedangkan kesembuhan masih ragu. Obat pahit yakin tuh? Yakin pahit. Tapi lamun sembuh cantang tos. Tapi naha Bapak tetap nguang obat eta. Karena ada yang ditakuti. Naon takut naon? Takut terus sakit, takut mati. Matak sakit pahit dituang weh. Karena yakin akibat yang baiknya mudah-mudahan aya. Tasna ibadah matos pasti akibat baiknya aya surga. Tapi ngalan jalan kenana sabar dina taatna eta nu pahit. Eta nu perlu tantangan ke masjid na hoream, tahajud na tunduk, saum na lapar, tah eta teh para raid ibadah masa napa, tapi hasilna pasti manis. Mata kudu sabar dalam ketaatan eta. Matak seru Nabi senanya perumpamaanku ya dengan perumpamaan umatku seperti seseorang yang menyalakan api, maka mulailah binatang-binatang dan sejenis binatang nyamuk, serangga jatuh kepadanya. Maka aku pegang tali-tali kalian. Dipegang sena tali-tali celana teh dicekelan ku Nabi, entong kadinya bisi paeh cek Nabi teh. Tapi seueur jalmi anu hoyong masuk ka api eta cenah kitu. Akan tetapi kalian malah masuk ke dalam api itu, cek Nabi, cing sabar dina taat, ieu kalakah terus maksiat, kudu nama sabar. Ta eta senapa. Terus nanya, sabar teh memang perih, tapi hasilna baik. Seperti aya seorang yang miskin, tegadu artos, kemudian sauraja, kalau kamu mau dipukul oleh saya, aku akan kasihkan kamu 1 kali pukulan 1000 dinar. Lamun dirinya hayang kasih artos, ditenggel sekali tenggelan 1000 dinar. Matak walaupun nyeri dipukul, sakit dipukul, dia akan merelakan dipukul berkali-kali karena akan mendapatkan uang 1000 dinar 1 pukulan. Gitunya Pak, maksudnya naon? Baik nyeri sakedeung mah nu penting engke menang hasil gede tak kitu. Urang capek sakedik teu naon ayeuna ibadah, nu penting engke hasilna surga. Nya, kenapa? Berlelah-lelah di dunia supaya di akhirat istirahat. Baik capek ayeuna mah, yang penting ke istirahat. Tong sampai di dunia capek, di akhirat capek, eta mah rugina double. Nya beperieun atuh di dunia urang teh ripuh wae, di akhirat atuh urang teh surga firdaus kitu nya banyak. Nah terakhir, wasbir, bersabarlah li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Bersabarlah kalian dalam menunggu ketetapan kami karena sungguh kamu berada dalam penglihatan Allah. Setiap yang engkau lakukan sungguh ada dalam penglihatan Allah. Apa yang kamu temui di dunia tidak akan kosong dari 2 perkara.
yang sesuai dengan keinginan, yang tidak sesuai dengan keinginan. Artinya dua-duanya diperlukan kesabaran. Terakhir Pak, senasaur para ulama, orang teh kudu siga sireum. Siga sireum teh kumaha? Sireum mah bisa dugi ke ujung tatangkalan. Ya Pak. Cok orang lamun naik tangkal naon wae aya wae sireumnya. Ngalaman nalika gembrong sireum. Ngalajabu aya wae sireum. Padahal sireum itu adalah hewan yang kecil. Jalannya cuman selangkah-selangkah. Tapi kenapa semut sireum bisa sampai ke ujung pohon? Karena dia bersabar dalam perjalanannya. Dan dia tidak pernah melihat ke atas. Terus we istiqomah. Tawalnya kudu diajar ka sireum tina bab sabar dalam taat teh Pak. Tong ningali kaluhur terus. Nya karek ningali kaluhur, jiga nama moal beres-beres. Nu tong jadi, teu jadi we. Jiga nu bari nanjak sapedahan, ayo we ningali kana luhur. Jalani we kayak apal-apal urang teh geus di luhur we cenah kitu. Jadi bersabarlah dalam ketaatan, belajar kepada sireum. Insyaallah buah dari sabar kata Al-Quran surah Az-Zumar ayat 10, innama yuwaffas sabiruna ajrohum bighairi hisab. Sungguh Allah akan menyempurnakan pahala yang sabar tanpa batas. Jadi sabar taraweh Pak, sabar saumna, tuluikeun ba'da Ramadan terus sabar sampai iraha, sampai Bapak maot. Tos maot mah tong tarawehan deui, tos maot tong ngaos deui, tong tadarusan deui, tong saum deui. Kantun naon? Kantun menikmati hasil dari kesabaran kita di dunia yang fana ini. Tah sakitu Pak pembahasan tentang sabar dalam ketaatan. Mudah-mudahan orang senantiasa istiqomah dugi ka husnul khotimah. Sakitu anu kapihatur, hapunten kalepatan sareng kakirangan. Akhirul kalam, subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu alla ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.